Maneh mah mah peot mah peot we ulun di dituna dang ngora. Eh, asa ngora mama. Ah ngora naon ngora kalapa meureunnan mah murah ku bajing. Cantik. Nin, boga hui teh Nin? Aya huy mah, tapi hese nyabutna. Kunaon? Beutina geus segede kuning. Nin ari panci panggedena segede kumaha teh Nin? Lah paling ge sagede langsung mah lah. Oh, enggak jadi segede lapangan bola. Wah, ari ngataun teh sok awal leuwihanan. Heuh, Arek ngulub naon? Jang ngulub hui anu mimin nu segede muning. Anak. Kamari mah rame. Nyaho lah rame ngomongkeun emak sabodo teuing lah. Sabodo teuing minin ngorotan hutang. Lain ngorotan hutang, ngorotan dosa. Heuh, meureun nya. Is is ulah pundungan. Is is ulah belikan. Ih, moyokan sorangan. Daripada moyokan batur. Ih, aneh da. Heeh, bener Mending gitu. moyokan lilis, moyokan sorangan. Heeh, diri sendiri gitu. Ampun. Lilis, Lilis keur naon? keur mikir Keur mikirkeun duit. Lilis teh hayang duit. Heeh. Oh, Lilis sayang duit cenah Heeh, Min. teh yang duit. Duit, duit. Duit, duit. Kasih dong aku mau duit. Oh. Tidak mau. Mak, tadi mak mak di mak, kadang mak. Naon Min, aya naon? Yuk mak. Aya naon Min? Lain. Di dieu Min. Ari emak mah diomongkeun ku batur seuri jeung senyum we emak mah. Lah, aya Min ulah sok loba dedengean. Teu jadi duit Min, aya mah lah kenaen Min. Lah kumaha emak dinya we. Geus. Lilis. Ah, Oh. Naon Min? Lain tetangga sebelah meuli mobil nih mak. Sabodo ah. Hei, Mimin ulah sok mikiran batur, batur ge teu mikiran urang. Nya mak. Heh, kitu Min ulah mikiran batur, Lis. heeh. Mah sabodoan heueuh mak. Kudu sabodoan Lisnya. Heeh, bener sabodoan gitu. Dia boga kopi teu? Aya, kopi naon? Kopi gudai. Oh, kopi gudai mah aya, kopi luwak mah euweuh. Heeh, Kopi gudai. heeh, kopi gudai. Oh, siap Lis, aya kopi gudai mah. Kopi gudai. Kopi gudai disuruh Muah. panas kene. Awas Besi jempol dada soeta. jempolna tuh. Wow. Mantap. Eh, saya macar ke kahanap turun. Saya nggak empat kacai. Ripuh. Mantap. Kieu tahan biukna. Heeh. Tapak deku. Heeh. Iki kos boga orok. Lain sila tuh. Ah, Sila Lis. saya salah ki. Eh. Sila mau Emok salah, atuh. Ki. Komo kita mau ke sinden. Senin panggung.